الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وأسوتنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. المكرمون para alim ulama, mobil khusus al-mukarram kesa ajengan anom anu neme masihan tausiah kami urang sadayana, ibu-ibu, bapak-bapak nama teu aya ya, tapi masih keneh pentil keneh imai. Ibu-ibu kali wargi-wargi sadayana, alhamdulillah patali kehidupan parantos robi maka cikeus tahun 70 benten sareng cikeus tahun 20 ay 70 sareng 20 ageng mana ta ageng 70 nya ayeuna tahun sabaraha ayeuna 20 kapungkur tahun 70-an kapungkur cikeus sanes kieu. Tapi ayeuna tahun 20 astagfirullah ya, katingalna tos berubah hampir 380 atau 360 derajat. Tapi hari 70 mangane 18, hari 20 mangane 20 20 Kang Ikin jangan di dia tah dina kursi panganten beh kaberkahan sebenarnya bisa namahan deui ke Subhanallah. Wargi-wargi sadayana abdi apal pisan urang cikeus teh ahli pangaosan di kapungkur encan pernah direngaos urang cikeus tapi eta teh musarpuhna tos teu araya lain ngorana mah kieu nu kasar ngaji tu kan teu ieu bangsa bibit corona hungkul we urang cikeus teh ahli ngaos Allah yarham abdi upami dongkap ka dieu tah neme kesajengan eyangna Allah yarham Kang Haji Bahru upami ditinggal jasana astagfirullah taroskeun urang Sinang Palai urang Kiara Condong urang cikeus anu tariasa ngaos Quran kapungkur pangaosna teh ngapreng ka dieu ngapreng ka cikeus. Maka upami wargi-wargi uninga jika kumaha eta jasana almarhum khusus sapanguninga abdi Kang Haji Bahru we di anu parantos mayunan urang sadayana elmuna teu kinten manfaatna. Kenapa margi jalmi anu tiasa ngaos Quran teu kedah anu ageng urang cikeus ngaosna benten sareng urang kota. Ai urang kota mah anu dipayunkeun teh tajwid makhraj sehingga apal ieu idgham ieu iqlab ieu idhar gitunya ieu gunah tapi kita maca Quran teu bisa. Nah urang cikeus maos Quran sae tapi upami ditaros tajwid teu apal sabalikna. Kenapa? Margi sepuh-sepuh kapungkur di cikeus maos Al-Quran teh pas disesuaikan sareng makhraj sareng tajwid tapi teu diudar tah kudu kieu ngaji teh tah kudu kieu tah huruf teh teu diseratkeun bahwa ieu huruf naon ieu huruf naon tapi sadayana ngaosna sae. Nah marurang kali anu tiasa ngaos ayeuna kan eta teh ilmu nu kapungkur ditepakeun cobi anu diburukan maos Fatihah we ketika tiasa maos Fatihah teras ku anjeunna dianggap netepan maka nu kitu tah ilmu anu manfaat teh anu pidato dina TV macam tantu tapi ustad-ustad anu di kampung
numawi abdi nyuhunkeun ka wargi-wargi abdi urang Cikeus anu masih kene kersa ngahulukan Al-Qur'an ulah direm eta ilmu anu paling manfaat teh jajai dibanding sareng ajengan-ajengan anu dina TV mah eta mah artis sungkul. Apaan teh jajai nampang Pak Haji ieu make baju panjang kieu. Ieu teh kulantaran nutupan bibirang ieu teh. Nah, kedepan Haji Sofyan teh keur bunga. Naon bunga teh kembung di tengah beuteung gede. Jadi supaya teh katingali beutungna ieu kembung, da upami dibuka mah anu 8 bulan ge eleh we teh. Supaya katutupan ieu mah nutupan bibirang unggul. Kembali di ahli pangaosan sadayana tainah kantun putra putukna anu aya teh. Anu we abdi hoyong muningakeun anu paling babari teh mapatahan batur nganasehatan batur mapatahan batur paling babari geura kupingkeun lebe naid upami nuju nikahkeun mapatahan panganten teh bahasana sampai kana runtut gelis kasih kaset masih runtut raut beres oes kacai jadi salawi kadalat jadi salobak indah bahasana sae nasehatna tapi eta lebe teh balik ka imahna mah paseha we jeung pamajikanna pas mapatahan jiga kitu teh anu mawi paling gampil paling mudah teh ketika urang nganasehatan. Nah ayeuna abdi sareng wargi-wargi khusus anu aranon ieu moal mapatahan urang nyaritakeun kehidupan teh ayeuna urang. Kenapa nyaritakeun kehidupan? Abdi sok sering ningakeun kieu Kang Haji kieu. Sok seueur jalmi anu bumina ageung, hartana seueur, mobilna mewah, tuhangeun henteu sesah, tapi saban dinten Ki Haji aya dikupingkeun teh ku Pak Haji haduh halah we. Padahal imah gede, dunia boga, dahareun loba, tapi saban poe haduh halah. Hartosna dunyana jeung hartana teh henteu ngajadikeun katenangan dina kehidupanana. Tapi aya jalmi teu gaduh bumi, teu tiasa usaha. Abdi sok ningal eta ngiring berjamaah subuh di Sinang Palai, ngiring berjamaah isya. Kulem di mana we golerna? Abdi sok diheuleuyan, upami pernah bada isya pas natapan ka ieu corona di mana sare? Abdi teh jang didinya we cakep bedug tanya geus sare teh harapeun bedug sugan katengan bedug paeh mati sahid gitu daripada ngegolek sisi jalan eta jalmi teu gaduh bumi teu tiasa usaha tapi can kakuping ku abdi make haduh halah dina kehidupanana seuring we malihan upami aya kaperluan ka abdi jang abdi teh aya perlu aya naon ka dieu abdi beda nical hayam usaha mu abdi di mana buka hayam kadang ke ngajual hayam ka Haji Sofyan datang polisi moal hayam abdi ku Allah dipasihan ketenangan. Nah abdi nyuhunkeun ka wargi-wargi abdi urang Cikeus teh urang hitung kehidupan supaya urang ulah loba haduh halah supaya urang ulah loba keluh kesah naon hartina urang kudu haduh halah bebeja ka batur da batur ge moal mantuan ya lamun urang Cikeus boga kasusah boga kabingung papai tatana kabeh bejakeun ku urang kasusah lamun geus muter kabeh di bejaan kasusah urang kira-kira kasusah urang leungit moal cek anu ngewa ka urang mampus lo cek anu ngewa cek anu nyaah ka urang aduh kumahanya aduh teu bisa mantuan sing dikuruling kabeh moal leungit tah kasusah teh nu mawi abdi ngajak ka wargi-wargi abdi tong make dibejakeun ka batur kasusah tong make disalabatkeun ka batur ka dieu mah tahan we ku urang dina awak urang. Nah wargi-wargi sadayana berulang-ulang abdi nyangamkeun di payunan wargi-wargi dauhan Allah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim laqad khalaqnal insana fi kabad laqad khalaqnal insana fi kabad upami diteruskeun di kaajian anu aya lam aya qad laqad
eta teh nuduhkeun kana seriusna Allah ngabejakeun ka urang laqad khalaqnal insana fi kabad. Sanyana geus nyiptakeun kami kanu jadi manusia, kanu jadi jelema. Ai urang ieu jelema lain. Jelema lain corona. Jelema ieu urang. Didabel ku Allah fi kabadin. Ma makna kabad? Saebut abdi ibu-ibu bahasa kabad teh geus jadi bahasa orang pikeus. Ieu kade eta sia eta maliang kadal temen ulah dicocokkan besi kabadi. Sok ngupingkeun kabadi. Nah, kabadi dina bahasa Sunda teh dina bahasa Arab mah kabad. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Sanyana kami geus nyiptakeun anu jadi manusia di alam dunia fi kabadin. Aya dina kabadi naon maksudna riweuh ripuh. Jadi hirup teh riweuh, hirup teh capek, moal aya hirup anu teu make riweuh. Moal aya hirup anu teu make capek. Kabeh hirup teh kariweuh jeung kacapek. Sok tingalikeun ku urang mun order peuting ieu ngarah naon eta panggung tempelkeun ka balong batur. Nah leunyeun kariweuh kitu teh. Leunyeun kariweuh teh. Iya. Lamun diantepkeun eta lila-lila ngamak moal nu bogana. Nah, panggil kariweuh teh. Tapi tanyakeun ka mobil eta. Geus kieu-kieu teh. Kariweuh ieu teh. Tapi kita apal karpet usaha amparkeun gitu. Ieu kembang di mana? Wallahu alam teu apal ieu. Jajarkeun di dieu. Ieu kursi nu batur bawah ka dieu. Kan itu nu batur lain manehna. Ngahamarukan ke lain kariweuh kitu. Diakutan jauh-jauh. Namanya abdi Ki Haji Ai, Cik Pak Haji teh deket geuningan tah. Moal muter ka ditu geus kadinya we. Kira-kira bisa dalam kena tengah sawah tah. Astagfirullah. Jadi hirup teh kariweuh. Aya kalana kariweuh teh dijieun ku urang. Eueuh oge dijieun, nah marukankeun ngawinkeun budak leunyeun kariweuh kitu. Leunyeun kariweuh. Tanaga keluar, pikiran dikuras, duit dikaluarkeun. Kariweuh teh kabeh. Tapi tinggal eta mah ordir jeung besana nyieun kariweuh jiga kieu ceurik teu. Seuri we, padahal itu kariweuh. Nah, abdi nyuhunkeun ka wargi-wargi nyingarepan kariweuh teh kudu jiga kieu tah. Da hirup mah kabeh kariweuh. Ulah sok neangan kabungah, ulah sok neangan kesenangan, moal aya kabungah jeung kesenangan di alam dunia. Nu aya teh riweuh jeung capek. Ulah sakali-kali maleur aing mah hayang senang, aing mah hayang moal aya kesenangan. Nu aya teh kariweuh. Anu disebut kasenang di alam dunia teh kariweuh anu aku jeung kahayang. Lamun kariweuh aku jeung kahayang eta kabungan. Jika mangodi ayeuna ieu teh kariweuh tapi aku jeung hate seuri we. Anu disebut kasusah teh kariweuh anu teu aku jeung hate. Lamun kariweuh teu aku jeung hate eta kasusah ngaranna. Mana contohna? Urang nyingaripan semah. Semah teh anu nagih. Kira-kira rasa teu nyeueur anu nagih. Capek tah. Diuk dina kursi teh capek. Padahal teu lulumpatan, teu papanasan, tapi capek ngahegak eta. Naon sababna nu nagihna maksa. Eta teh kariweuh anu teu akur jeung maksad abdi keur dulur-dulur urang pikeus ieu ulah sok neangan kabungah dina imah anu gede. Ulah neangan kabungah dina sawah anu lega. Ulah neangan kabungah dina harta nu loba. Lamun urang hayang boga kabungah, urang hayang boga kesenangan, omean hate. Da bungah jeung henteu mah lain kumaha harta, lain kumaha dunia, tapi kumaha hate. Lamun hate urang bungah, maka alam dunia lega. Lamun hate urang narima, alam dunia nikmat. Mana contohna? Contohna kieu. Urang pikeus ge pantos seueur pemuda anu sieun ku domba. Aya anu sieun ku domba paeh. Eta malaikat wani ku domba paeh sieun. Eta upami Kang Hajikeun upami dinu hajat kan. Naroskeun eta ka ngurang kami isi pagayu teh neng, ieu teh sapi domba. Ieu mah domba aduh. Abdi mah sieun ku domba mah. Domba paeh geus diduluk sieun. Kenapa teh jelema?
nah ika malaikat mani kudu mapaisieun aya kalakna wargi-wargi sadayana dahareun loba imah gede mobil mewah tapi hate riweuh mah teu jadi kanikmatan tah cobi tinggal eta terkadang pameget macah jai kanikmatan teh teu kudu ini ka Pangandaran untuk aprak-aprakan kudu ka pantai asup ka WC bari ngarokok teu kaluar-kaluar giging tah asup ka WC bari ngarokok eta batur geus nanti ngadaguan gowa cicing kagok rokok eta di kamar mandi di toilet nikmat we naon sababna hatena tah numawi abdi nyuhunkeun ka wargi-wargi sadayana urang dina kehidupan teh manah tah anu kedah didandosan dauhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aslus syaqawati thalath ieu tangkalna bibit cikal anu mata nilakakeun ka urang teh aya 3 nomor kahijina al-kibru ma makna al-kibru sombong lamun jelema geus hatekna dipinuhan ku takabur dipinuhan ku sombong ngarasa jadi jelema pangpinterna ngarasa jadi jelema panghebatna ngarasa jadi jelema pangharupna ngarasa pangpejabatna lamun geus ngarasa jika kitu eta jelema tareh cilakana di mana sombong jeung takabur ngawitanana dauhan para ulama jaa min iblis alaihi laknah anu mimiti mawa sombong teh iblis tah saat Allah biwarang hormat ka Nabi Adam wa qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis fasajadu illa malaikat hormat sadayana iblis anu nolak terkadang dicikeus ge sok aya tah muridna iblis juga kitu diajak ngaji joglah sia teh lah agok aing mah mata kurang cikeus maka hiji ulah dibere loba duit kadua na usahana ulah sina maju sapa bawa maju usaha loba duit kita ngaji ngalawan rugi we gede loba nu lagi kagara tah datang ka jangan minta tasbih orang cikeus sok kudu diancam ku corona we astagfirullah al-kibru sombong upami dina manah urang aya kasombongan maka eta teh cikal bakal picilakan ya wargi-wargi sadayana lamun Pak Haji Sofyan ya ngawa pulpen ieu pulpen mahal ya sabab mulina ku bahasa Inggris lamun ku bahasa Sunda mah murah upami Pak Haji Sofyan nyimpen pulpen pabalik ieu mangsigna terus kena pesa upami tinta na pabalik ke anak kumaha kira-kira hideung kan naik ke Pak Haji Sofyan ya di panggung di dia di Cikeus di dia hideung sakedik kira-kira ibu-ibu wargi-wargi tah ningal Pak Haji Sofyan kana baju deuk kanu bodasna kanu hideung na nu hideung upami ditaroskeun ageung mana nu hideungna jeung nu bodasna ageung nu bodasna nu hideung mah saleutik di dieu tapi pan urang kanu hideung mah neuteuk teh padahal nu bodasna ka anak bodas keneh leungeunna bodas keneh kerahna bodas keneh nu hideung di dieu tapi pan urang ka dieu kabeh nah urang ningalikeun kasalahan batur teh jiga kitu lamun ningalikeun ka batur salah na we batur teh padahal benerna jeung salahna loba keneh benerna tapi kunaon hate urang jeung pikir sia teh salah padahal eta jelema benerna lebih gede daripada salahna numawi ya keur dulur-dulur dikeus lamun hayang nyaho kasalahan urang salahkeun batur ketika urang nyalahkeun batur maka kesalahan urang pasti diomongkeun ku batur ketika urang ngagorengkeun batur maka batur bakal naon ngagorengkeun urang anu mawi urang kedah belajar kumaha supaya ningali ka batur kanu alusna ningali ka urang anu gorengna tingalikeun batur benerna tingalikeun awak urang anu salah
Ai urang mah pan dibimbing ku setan teh batur salah we kabeh. Ai nu bener sorangan da eta dipimpin ku iblis. Mungkin henteu jelema salah kabeh. Teu mungkin dahin iblis. Jelema moal salah kabeh, jelema moal bener. Eta ajengan euy salah. Ngaranna ge ajengan. Ajengan teh malaikat jurig. Jelema pasti aya salah, maka ketika menyalahkan batur salah orang bakal dikeluarkan ke batur. Numawi ya abdi ka para ustad ka para ajengan di mana orang ceramah, di mana orang naik kana mimbar teh lain kudu ngagogoreng batur, lain kudu nyalahkan batur, tapi kudu menerkeun anu salah. Sabab lamun urang neangan kagorengan jeung kasalahan batur teangan jelema nu teu make salah moal aya da anu teu salah mah malai. Nah, dina bahasa Sunda mah jelema anu alus teh lain jelema anu teu salah, tapi jelema anu alus teh jelema anu daek menerkeun kasalahan. Ulah kaget lamun ningalikeun jelema salah da jelema teh nunggu dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al insan makhluk khata. Jelema teh tempat para dina salah. Nunggu Allah ngadamel istighfar. Kenal eta ngawadahan anu salah eta. Ngan gimana orang ngalakukeun salah, maka ku urang kedah didandosan. Kitu kewajiban urang di alam dunya. Ikhwatul iman kembali deui. Jam 12 ya. Kirang 180 menit apa? Kembali di kana kaliweuh anu tadi. Abdi nyuhunkeun wargi-wargi abdi urang cikeus urang bandingkeun ayeuna. Abdi kapungkur kantos ngemutkeun ieu ka wargi-wargi urang cikeus. Ibu-ibu apal cengek henteu? Ai cengek kumaha? Lada. Lamun cengek amis kira-kira dipeser moal urang. Dipeser moal. Naon orang pangnamasan cengek teh hayang lada. Jadi cengek mah cirina lada. Demi Allah moal dibeli ku urang eta cengek lamun teu lada. Da cengek mah kuduna lada. Ayeuna upami urang ngagaleuh paria. Paria kumaha? Pahit. Kumaha upami paria asin. Digaleuh moal urang. Nah, nu ngamahalkeun kana paria teh pahit mah. Lamun teu pahit mah moal jadi paria, lamun teu pahit mah moal dibeli, urang meuli paria teh kulantaran pahit. Urang meser cengek kulantaran ulah sakali-kali neangan cengek anu amis moal aya. Da cengek mah di mana-mana lah. Kantos ngagaleuh uyah urang. Ai uyah kumaha? Kumaha upami uyah amis? Dipeser moal? Moal. Pangna urang meuli uyah teh hayang asin. Jadi anu ngamahalkeun kana cengek ladana, anu ngamahalkeun kana uyah asina, anu ngamahalkeun kana paria pahitna, anu ngabetahkeun di alam dunya riweuhna. Moal betah di alam dunya lamun teu make riweuh. Kayak gitu jarempet ngadengikeun atuh sari teh. Jadi pangna urang betah di alam dunya tadi bukan laan kariweuh ulah gede teuing kamari cek urang Jakarta polisi pejabat KB pidato dina TV di rumah saja pan eta teh geus teu make kariweuh lamun urang sare terus di imah kira-kira betah moal nikmat henteu protes urang sabab eueuh kariweuh teh biasana ngador ke Taman Kopo. Di rumah saja numawi Pak Haji Sofyan maka ngamak kana TV maneh di rumah saja akhirna anu satruk mah amakeun aing teh geus teu bisa leumpang bisa teh di kamanakeun di rumah saja nah ketika teu make kariweuh teu betah di alam dunya teu nikmat da anu ngabetahkeun teh kariweuh tah ieu mangker nu aranon sok dijieun kariweuh teh dijieun masalah teh Pak Haji sok ningal murang kali nu aranon eta naik sepeda motor kana leutak padahal aspal loba jalan rata kunaon aprak-aprakan ka gunung eta terakhir
digempingkeun si hayang modal diteangan kaliwah teh beke Pak Haji mariwah teh nyeun kasusah nyeun masalah tapi tinggal eta barudak anu jemping seuri we bunga surah kantos ya anu aranom dicikeus ningal olahraga anu di talian cokorna teh eta suku di talian ngajeng kulantung naon teh sok ningali di TV pipaeun di teangan eta teh kalimatan dijieun masalah di teangan kariweuh teh da memang hirup jadi kengek mahal ku ladakna uyah mahal ku asina urang hirup di alam dunya betah ku riweuhna urang sok di teangan kariweuh teh ibu-ibu komo di kota mah duka dicikeus teh hajai aya eta arisan teh gedena mah ngomongkeun batur we kumpul urang breng ka ditu di teangan teh sabab lamun teu kitu teu betah di alam dunya berulang-ulang sering diuningakeun ku abdi nah ieu teh saperto rumah tangga kieu nah marokankeun lain kariweuh kitu dan yang kariweuh kira-kira ngeunah mana hirup sorangan jeung boga salaki coba lamun urang sorangan kumaha aing we ini kumaha aing datang kumaha aing upami tos gaduh carge masih kena kitu teu maka di teangan tak kariweuh nu mawi rumah tanggi teh dina bahasa Al-Qur'an mah kasarabim biqi'ati yahsabuhu dzam'anu ma'a sapertos fatamorgana ditinggal ti ketebihan teh diriakan sapertos cai tapi begitu dicaketan astagfirullah barudak dina rumah tangga juga kitu cek barudak anu can rumah tangga betapa bahagianya kalau kita berkeluarga eta teh di kuburan ngomong keur bobogohan di kuburan dari dulu cang mesin bobogohan sih nyumput di kuburan malam Jumat teh batur ngaji yasin ieu mah bobogohan di kuburan betapa bahagianya kalau kita berkeluarga betapa bahagianya kalau kita berumah tangga sampai kasok didongengkeun baheula ku Pak Haji urang cikeus aya nu sakola ngolok ka bogoh wahai sayang meskipun kau pergi jauh ke ujung langit ku akan kejar ke ujung beruang jadi dari sekawadahan teh kajenteng meskipun kau pergi jauh ku akan kejar ke ujung beruang angkat kana pangaosan dijiga si baheula teu aya nu make senaki make kelom baheula bari leueur angkat kana pangaosan teu kabagian kursi calik dipengker eta suku budak laki katingkah ku kelom katingkah inu sukuna ku kelom boleksek betihan bari dek boleksek ditaruh eta ku kabogohna sakitnya enggak ai ku kabogoh mah enggak kabayangkeun cek budak awet itu geuningan ipi salahkeun teh sabar cek rukwe dikekahkeun angkah tuka wajawaz tuka cek murang kali pameget qabil tunika hahap rukwe jadi salaki maka begitu jadi salaki eta sabulan ngincan kene 2 bulan heran kene 3 bulan resep kene mimiti boga budak hiji nah mimiti rada sureng tabegeun teh boga budak hiji boga budak 2 duh pamajekeun aing sama gaha geus boga budak 3 mata duh pamajikan aing juga bueuk meunang mabuk ningalikeun pamajikan teh da baheula mah keur jadi gadis pandandan aing geus boga budak ku salakina teu diperhatikeun deuk iraha make lipstik jeung tarasi we hanteun jadi mah sureng sama gaha ka pamajikan teh baheula mah keur jadi kabogoh katincak eta sampai kacoplok teu naon tapi coba geus jadi salaki tincak di sukuna kira-kira jika gitu moal bolotot goblok bahasana ge goblok teu aya baheula mah jadi kabogoh bahasa goblok tapi geus jadi salaki mah bari buncieun teh goblok eta cokon sia kana suku aing cokon nyebut kitu anu mawi dina bahasa Al-Qur'an mahunna libasul lakum wa antum libasul lahunna geulis kaset ieu Al-Quran nganasehatan urang rumah tangga TKD lalaki kudu jadi baju awewe kudu jadi baju lalaki naon maksudna lalaki kudu jadi baju awewe kudu jadi baju lalaki teh ya istri pameget gining teh ku anggeanana
maka anggian teh anu nutupan orat anu ngajadikeun urang gini sok teh ngan dijikeus pemuda nu panggantengna laan bajuna sina lempang. Kira-kira pemuda nu pangkasekna dijikeus buka bajuna sina lempang lalajoan jadi kasek mah dibawa ke rumah sakit jiwa teh. Murang kali istri anu geulis jika kitu lamun dilaan bajuna jadi gini lah teh kah ku anggean hartosna geulis kasek di mana hidup engke geulis geus jadi bojo omat hidup kudu bisa nutupan kakurangan anu jadi salaki. Fungsina pamajikan teh supaya bisa nutupan kakurangan anu jadi salaki. Ulah sok nguar ngair kakurangan salaki. Ulah sak ngobeja-beja kelemahan salaki. Pan urang tikeus mah teu boga salaki teu bisa usaha teh didagangkeun di pasar Ciborera. Aing mah teu beneran boga salaki. Baheula mah teu kitu nah ayeuna sakurang kumaha kitu nya haji. Salaki aing mah molor geuning. Bisa usaha poe Sabtu mancing. Poe Minggu ngahi berkenjapati pancangkeun. Nah, ketika orang ngabejakeun kelemahan salaki di hadapan batur, nah kira-kira ngadang jadi alus gitu. Maka wargi-wargi sadayana istri teh kedah tiasa nutupan kakirangan anu janten caroge kedah tiasa nutupan kakirangan anu janten istri. Eta bahasa Al-Quran hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Ya kadek tah dah kabeh ge ngaranna dijelema kurang jeung leuwih teh aya kabeh oge. Hiji eta nomor kaduana dauhan para ulama ta'adatun tamyi syekh. Nomor kedua dauhan para ulama kun kaliyadain wala takun kal uzunain. Upami tadi mah bahasa Al-Qur'an tah hunna libasul lakum wa antum. Nah, tapi para ulama nyebatkeunana kun kaliyadain wala takun kal uzunain. Geulis kasek istri sareng pamegat caroge sareng bojo teh kedah sapratos dua panangan. Ulah sapratos dua cepil. Kade rumah tangga teh ulah jiga dua kili kudu jiga dua leungeun. Ya ai cepil urang osok silongok tah. Ya abdi ngan eta leungit nyocok kanu tangan ka dia da teu bantuan anu kenca papahare we. Ieu ceuli anu katuh dicecok leungit nu kenca teu bantuan gelo na ceuli mah kitu. Padahal padeukeut dina sirah sarua di dia tapi gelo na ceuli papahare we. Begitu apil eta anu kiwa dan nu katuh teu deh ngagaroan. Sok upami ieu ngagaluh anting hiji anggekeun di nu katuh pasti nu kenca menta. Pinaku nu katuh dibere ai saya itu. Pinahkeun ka nu kenca nu katuh menta. Jadi kudu duanana sisirikan. Nah, geulis kasep istri sareng pamegat caroge sareng bojo teh ulah jiga cilik kitu. Tapi kudu kun kaliyadain kudu jiga dua leungeun. Kumaha ari panangan? Panangan saumur-umur tara sisirikan. Urang bade haja sawewengi nyisikan bawang geus nunutan teu karasa kakeureut curug eta begitu kakeureut langsung diteudeun ta pesot teh kudu katuhu dicepeng kanu kenca teh gugah diubaran nyocok leungit kanu kenca nu katuhu tara maka dieu tajol hapak we ngeuleuh begitu atel anu katuhu nu kenca kumaha tara make sisirikan hartosna dina rumah tangga teh geulis kasep kade ulah maseakeun pagawean di imah. Begitu di imah bala bojo urang keribeut salaki teh ulah make gaya-gaya jiga leungeun sapukeun tah ku urang diajar di mana ningalikeun piring pabalatak lalakina eueuh gadag Pak ieu budak keur eta mah pagawean mamah lain bapak montong kitu jeglug tah kalakuan teh. Jadi astagfirullah kena saprotos dua panangan ulah make sisirikan naon wae di imah anu aya pagawean upami ieu teu kabujeng ku bojo ku salakina tah ngepel bahkan naon hinakna lalaki ngepel naon hinakna lalaki ngomah wadah ya kawargi-wargi abdi Pak Haji mah kantos kapungkur menuju tahun 80-an di Eropa mah namu wae Cah Haji namu
eta teh ngawasuh piring ku nyalira cek jantan upami orang namu ya rengsek tua piring teh ngawasuh ku nyalira ku tamu eta gaya istri teh komo geus disusi nah keur urang naon goreng eta di mah ulah sok sisirikan cobi panangan upami panangan ngaganeus jam tangan urang cikeus upami ngejam tangan dua nana atau sabelah tara sisirikan pemingan jam tangan cek anu katuhur teh kencah ieu pake kumaneh angikeun ku nu katuhur teh kanu kiwa naon sababna nu katuhur panganyah kanu kencah sabab nu kencah kan kana kenal pot terus nu katuhur kana kue nu kencah mah ka mana kana kenal pot terus eta kabagian kenal pot mata dere jam tangan upami bade abdas sama nu katuhur teh bisi kacaian laang bukan ku nu katuhur reng si abdas ieu pake deui kumaneh bisa tinggalin. Nah dauhan para ulama ya geulis kaset rumah tangga tersing jiga dua leungeun kitu tah ulah jiga dua ceuli nomor katiluna sering diuningakeun ku abdi cek tukang sawer cek tukang sawer abdi nu mae kamari di Jakarta ngahadiran pernikahan putra jenderal eta anger aya eta nincak nog pan kalakuan tukang sawer teh pika sebelum teh katurunan eta mawa nog hiji nog teh keur hiji tambah ditincak atuh padahal kulub gorengnya teh kadahar ieu mah henteu ditincak mata kieu anu teresepen eueuh tina Qur'anna eueuh tina hadisna nah lamun neangan nog dina Qur'an di mana aya hayang nog dina Qur'an atuh tong mah nanyakeun Qur'an jeung hadis ieu mah tanyakeun ka tukang sawer we taroskeun ka tukang sawer ibu ngarah naon tatek nog di kitu-kitu keur meukeun hiji tambah ditincak begitu kadahar we nog teu mubazir kumaha cek tukang sawer ajengan ibu geus sami hoyongan nasehatan panganten geulis kaset hidup rumah tangga teh sing jiga nog kieu tah nog teh hiji tapi di jero mah dua rupa aya anu bodasna jeung aya anu konengna rumah tangga jiga kitu suhunan hiji di jerona dua lalaki jeung awewe bujeng-bujeng benten ibu Rama nusa ibu Sarama ge moal akur tah pasti dibedakeun ku Allah kamu ieu beda ilmu bapak tapi kajenting beda kade hidup kudu jiga nog bobodasna jeung nog beubeurna beda tapi salilana tara pasehat naon maksudna cek tukang sawer geulis engke lamun salaki hidup keur jadi nog beubeurna wayana hidup kudu jadi nog bobodasna salaki urang anu tadi keur jadi kabogoh sopan sabarna geus jadi salaki astagfirullah panon kaluar kabeh bahasa geus teu diwengku tatangga galengeun kabeh eta aya salaki nyarekan ka pamajikan lawanan ku bojona entong ge cari kurang teu tarahi caroge alhamdulillah Gusti di kapung Purabi hoyong gaduh caroge janten ustad geningan kieu pidato ieu teh Pak Ustad nuju ceramah naon ieu teh meuni teu kahartos ku abdi henteu kirang tarik upami kirang tarik abdi bade naon tawa heula ieu pengeras suara ka ajangan lahir supados tarik lawanan entong temalan entong wayana bojok kedah janten anu bodasna keun hantapan sakti urang jadi nog anu bener dina hiji waktu sengke pabalik bojok nu jantan nog beubeurna awewe eta lamun geus pidato jiga radio butut teu puguh gelombang segala rupa dipidatokeun upami bojok nuju pidato jiga kitu temalan entong lawanan entong cari kurang ge bagus ieu mah pidato 2004 mangke 2024 geus nyalonkeun DPR mama eleh di bupati anggaran jiga kieu mah sampai kecengek terasi di tataan ya anu si anggaran ke APBD ieu temalan entong lawanan entong antepkeun sina pidato boga urang ka awewe dalam geus pidato salaki kaluar geus tapi kana golodog di masih kana pidato awas ya lamun balik teu mawa duit mah izin ku batur henteu aing mah teu erah astagfirullah jadi tah sangat tukang sawer geulis engke lamun salaki hidup kudu jadi nog beubeurna hidup kudu jadi nog bobodasna lamun bojo hidup keur jadi nog beubeurna hidup kedah jadi nog bobodasna jika kitu nasihat tukang sawer teh coba teh lamun dicikeus urang neupeuskeun nog teu aya bobodasan nu konengna we hungkul ngayur nog naon tah cacing calang jadi nog cacing calang teh nog anu teu aya bobodasna bari bau moal payu kana duit
moal bisa megar gitulah rumah tangga juga gitu. Lamun lalaki popolotot awewe nange ceprek kacingkalan ke rumah tangga isuk-isuk pas sehat sore rame penting silih bantingkan subuh-subuh balik aing mah balik mama balik pamajikan anak berirungkan ringki beta boboko di bawaan kabe sore balik deui subuh balik sore geus balik deui eta asar teh cek Pak RT teh di kamarana sia teh kacingcalan ka rumah tangga nu mawi wargi-wargi sederhana sekali atanapi Ki Haji Aing sok ningal eta anu nyawer nyana harupat eta harupat ngan salamar gitu didorok potongkeun alungkeun gitu ngarahna teh maksudna manganasehatan panganten geulis kaset kade hidup engke lamun aya masalah teh ulah getas harupat teh tah harupat teh jiga kieu heuras tapi babari potong hidup mah ulah jiga kieu tah rumah tangga teh ulah babari gantawang ulah babari habak maka pemajikan meges aing rag-rag talak 1000 naon aing ujang sarena dimuntiru na ieu 1000 nyanak di mana teh sapari deui bakat keugeuh ka pemajikan 1000 kan anu pusing ajengan ke ajengan abdi teh lag-lag talak 1000 di mana maneh nambahan eta bakat keugeuh ka pemajikan isukna pan paparata kan kitu tos rag-rag saek talak 3 hayang balik deui nu mawi cek bahasa tukang sareng mah ulah getas harupa nah ikhwatul iman wargi-wargi sadayana kehidupan teh sapertos gitu di alam dunia teh teu aya nu beunghar akur we kabeh padahal malahan abdi amanat ya lamun urang jadi jelema anu loba harta ulah babari ngahina ka nu leutik aya kalakna anu loba duitna teh dibeureun ku nu leutik tah abdi sok nyontokeun taruh Haji Sofyan jadi jelema beunghar cek urang cekeus teh sia naon teh nah, wah Haji Sofyan anjir benar sia benar sia udah ku sia kontrakanana Haji Sofyan 200 kamar menjajar makanya sakamar teh hargana 500.000 hitung ku sia kan urang maresep ditung duit batur berarti kontrakanana urang ngitungna sok hitung ku sia Haji Sofyan 200 kamar kali 500.000 sabaraha sabulan anjir Jadi si Haji Sofyan benar ya. Taruh lamun Haji Sofyan gaduh kontrakan 200 kamar. Sasasing 500.000. Berarti tiap bulan teh Haji Sofyan nerima duit sabaraha? Bila salah buena terlulus. Lamun 100 kali 100.000 kan eta geus 50 juta kan? Berarti 100 juta sebulan. Gajino 100 juta sih. Beungar Haji Sofyan. Nah, lamun Haji Sofyan boga kontrakan sana 200 kamar, tiap bulan 500.000, tiap bulan nerima duit 100 juta, meneruskan saha nu ngontrak kamar Haji Sofyan teh? Presiden, menteri, gubernur, camat, bupati, sahaji. Jelema teh boga imah. Anu ngontrak kamar Haji Sofyan teh jelema teh boga imah. Naon hartina? Haji Sofyan tadi beungharkeun teh kuno leutik tah. Cek anu teu boga imah teh tiap bulan, ya Pak Haji mesti teu boga kerokok. Cek kuno leutik. Nah teh era gitu. So, berapa? Lamun dilenyepang ku urang. Jadi gedena teh kuno leutik tah. Leungit teh nu leutik kabeh. Kosong kontrakan Haji Sofyan. Boga duit mah Haji Sofyan. Cek urang geus mampus lo. Numawi lamun urang jadi jelema gede je ulah babari ngahina ka nu leutik. Da gede na teh kudu leutik teh. Coba Haji Sofyan boga angkot. Anjir. Goblok Haji Sofyan 50 angkotna. Urang dikeul sia nu ke goblok segala rupa. Goblok Haji Sofyan. Naon sia goblok? Haji Sofyan boga angkot 50 goblok. Ya. Upami Haji Sofyan gaduh angkot 50. Di angkot tah Cipatik Tegalga. Sok abdi naroskeun sah nu naik angkot. Tukang kuli. Jelema nu leutik, da moal aya bupati naik angkot. Sok. Jadi Haji Sofyan teh diberean ka nu leutik tah. Nu mawi urang ulah babari ngahinakeun ka nu leutik. Di mana dibabarikeun rezeki ku Allah ulah sok ngadak-ngadak takabur. Sabab anu ngababarikeun Allah, anu ngahesekeun oge Allah. Kamari persis ketika sasi Februari ngawitan. Musim corona, tapi kayaknya corona teh cenderung
naon panglama hadir abdi kuda hadir kang tadi tuh naon bisa dibubarkan deh sahan ngabubarkan di dia polisi ngamolekeun ka tengah sawah gitu. Astagfirullah. Upami Haji Sopyan gaduh angkot 50 tadi saha nu naik angkot teh jelema leutik tah gede na teh kudu leutik tah nu mawi urang kedah silih ajana silih hargaan dina hiji waktu engke ku Allah dikieukeun waktu anu sales engke ku Allah dikieukeun itulah fungsina agama di dinya urang kudu silih hormat urang kedah gaduh akhlak. Abdi berulang-ulang nyebatkeun dina agama urang teh anu ritual mangan 25% upami henteu 30%. Naon anu ritual teh hablum minallah. Ketika orang berhubungan sareng Allah, contoh netepan ieu. Upami urang netepan subuh ayeuna tiasa moal. Ah, ieu aing bisi kasarean ieu Sofyan penting teh ngaji aing. Salat subuh balik di dieu. Da kali urang netepan subuh di bumi jam 11 tiasa moal. Moal. Jadi anu ritual mah dibatasi ku Allah. Salat subuh mah engke 4:30 dibatasi ta ku Allah. Ayeuna urang upami ayeuna ieu biasa netepan lohor kang enjing moal dibatasi ku Allah anu ritual mah. Tapi ketika sosial jelema anu minta tulung ka urang, "Paji, tulung abdi Paji pangajak kayak kan jam 4 ini teh jam 4 waktuna aya urang kedah nulungan ka batur aya kudu jam 4 teu aya ketika urang nulungan batur teu aya waktuna teu aya poena kabeh tah urang bisa Jumaah poe Sabtu lamun Jumaah poe Senin Jumaah aya poena tapi nulungan batur nyieun kahadean ka batur teu aya poena teu aya waktuna kapan saja di mana saja nu mawi urang kedah sae beragama teh supados akhlak urang sae tah supados laku urang sae ulah babari nyinggung batur ulah babari nganyerikeun batur ulah babari ngahina batur. Kenapa? Sebab urang ge loba kasalahan urang ge loba hina-hinanaku. Ikhwatul iman wargi-wargi sadayana ieu lamun diteruskeun ngadongeng teh ka subuh moal eureun ieu Haji Sopyan ngajeblok tinggal budak geus sare gitu tuh. Ieu lila-lila ieu lila-lila ibu-ibu ge aing jeung bari peureut ngadengikeun. Ngahaturkeun jazakumullah khaira panginten Kang Odin ieu sakeluargi sareng besana teh pangna ngempelkeun urang teh ageuna menyuhunkeun doa. Mudah-mudahan ieu murang karya anu didahupkeun teh masing dipasihan taufik sareng hidayah ku Allah Subhanahu wa taala, masing dipasihan kakiatan iman sareng Islam, dipasihan kasabaran mahyunan seluruh kehidupanana. Intina anu abdul tadi teh urah babari haduhala, ulah babari keluh kesah. Dah hidup mah kabeh dikariweuh saha nu teu riweuh sok abdi naros di dieu saha di dieu kabeh jelema mariweuh kabeh jelema capek kabeh riweuh kabeh capek tapi anu kedah didangdosan manah urang masing nampi kana pembagian ti Allah Subhanahu wa taala bi barakati al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هدانا الله وإياكم أجمعين والله الموفق لكم للطريق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Oh.